Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Menang 33 kali astagfirullahaladzim. Buol kukus kalau ora kanu mayungan kahandap anu ngamparan kagigir kanu ngaping berang aja ngepeting berang aja ngepeting buol kukus kalau ora kasang rumuhun kahandap kasang ngabatara Kabatari kabatara naga raja kabatari naga umpi kapangeran bagus daka anu bisa nyuk truk laut mapas sagara nurus bumi ngapu ngawa-ngawa iya kapangeran mancur putih nolingi dina mun-munana kaula Aula sejak akhirnya saya hatur bakti sang wangi sapurlu kanun. Leres. Mugi. Kasari kabakti katedak katerima pangabakti ti apa hajat syariat. Leres. Halit cenan dibakti ke. Nah itu gitu. Ageng nu disuhun ke. Singet na ka ibu karama. Nu tengah juga terus kaibu hawa kerama Adam ka Gusti ka wali ka Allah ka Rasulullah kadulur kaula nu opat ka lima pancer kadulur kaula nu genep ka tujuh pancer kanini ka aki kanini para jibatin aki para jibatin anu bisa ngarupakeun anu bisa ngarekakeun anu bisa nimbang kana kasalahan urang sarerea tah eta kitu atanapi rezeki urang neda agung nyaparalun pun kapupuh jelemur nungicik ngibur melak nanur kapungkur karuhun di dia. Dah itu leres. Bilih kabadu kukumungna, bilih kadupak larangan anak. Dah itu. Nuka gurat, nuka sifat, nuka cekcok, nuka eoran ku warga masyarakat. Dada agung nyaparalun, kai papuhu-puhu kaso kaso pacongo-congo neda agung nyaparalun nyaparalun amit sun kanu geulis Nyimas Dewi Pohaci Tresnawati Dangdayang Sari terus nulingi di bumi suci, nulingi di Cikubang, Cikahuripan, Cikubang, Cikahirupan. Sing hejo lemok dauna, alus ranggeyanana, sarta kuat akarna. Anu gelis disiksik, didamel wajit, dicacak, didamel opak, digeol, didamel dodol. Poma ularek madawa kana raga kula, ularek ngabadi kana diri kuring. Ular yang ngebendrong kan nonton, ular yang nyulikat ke Bapak Haja. Nah, itu gitu. Malah mandar nyuhunekan mulus. Rahayu, rahayu, sapa paus nangang. Amit
disusun ka Raden Kuncung Aradilah nu mantun di pajajaran aki dara walet nu ngukus di pajajaran kula ngangkir sanes wanci kula mondang sanes mangsa muga nalungetik ti katebihan nyawa ngeti kaanggangan neda aku nyapara alun nyapara lu kuring pada diajar ngidung yang ngidung carita pantun ngaguara carita lana rasa milawang kancana nu hayang dilalakonkeun iya lulurung tujuh Bandung kadalapan ke diserang salapan heuleut-heuleutan iya sapuluh raja bantala anak jelek tadi bukakan cupu manik astagina astagina kapena kunung aliwan kapena kunung aliwan kunuran cagena hati ubudu ketimu para bujangga neda agungnya para lun nya para tapi pun kakarun barisan ti Pak Haji karun barisan ti Bu Haji kulanya ngakir ya pang bakti kanu jauh kanu deket nada agungnya para lun nada jemara pangampura muga agungnya nawaku rajah ku rajah pamunah munah lampah paripolah munah gawe parigawe munah ucap pariucap munah kayu munah batu laut biru tibeh kidul ngantil lemah laut kayas tibeh wetan ngantil lemah laut hejo tibeh kulon ngantil lemah laut kayas tibeh wetan ngantil lemah laut koneng tibeh kaler ngantil lemah atuh kapunuh kapunah ku rajah pamunah dosa gede jadi letik dosa letik jadi leungit sirna rasa datna sampurna tunggal umatna Muhammad jenenganana nada agung panunuhun nada panjang pangampura kasakur para karuhun kasakur para raja nuka catur dina galur nuka kocapna carita tah eta kitu leres kula bade amitsun ka karuhun kula ka mabuyut suka hayu cideung subang leres eyang murwadi cideung subang eyang haji geger ilat cideung subang mah jati kusumah cideung subang mah buyut lemah tamba Gusti Pangeran Surya Nagara. Mah buyut jakat tawa nyimas pangoregat mah dalam gorda. Eyang dipati ukur. Ama eyang karuhun babakan Jawa mah dalam rangga dipak saking Salahur Subang. Syekh Abdul Muhyi saking Pamijahan. Sultan Hasanuddin Banten. Prabu Kian Santang saking Godok Suci Garut. Mahjaya Perkasa saking Dayeuhleuweur Sumedang. Salahnya. Syekh Abdul Manap Waliroh Karun Bandung. Mah Buyut Kubusangkan saking Cirebon. Nyimas Ratu Ayu Ganak Sarik saking Cirebon. Syekh Maglung Sakti saking Cirebon. Iya.
Eyang Miramaya, Eyang Singakerta, Eyang Jagabaya saking Nangtung Sumedang. Alah. Pangersa, Mah Prabu Gesan Ulun binti Pangeran Santri. Iya. Mah Prabu Tajimalela binti Aji Guru Putih, putra-putra Lembu Agung Gajah Agung. Anu gelis Ibu Ratu Subang Larang. Nyimas Dewi Kaunganten Mabuyut Gelok. Nyimas Dewi Mantria saking Subang. Ulah. Pangersa, Mabuyut Pangamukan, Uyut Agung, Uyut Soleh, Uyut Dipa saking Sadawarna. Eyang Buyut Kasina, Eyang Banteng Kerenceng. Pangersa, Mabuyut Pangamukan, Nada Agung, Panunuhun Kula Ngangkir Sanes Wanci. Kula ngundang sanes mangsa, mugana lungtik tika tebihan, nyawang tika anggangan. Neda Agung nyapara galuhau. Kanu linuhung di manggung, kanu murbawi sesa. Nungawasa iya alam dunya. Ah, eta leres. Kula nyangakeun bubuka ieu carita. Baheula beh dituun baheula. Dongeng didongengkeun deui. Carita dicaritakeun deui. Ti aki pindah ka bapa. Ti bapa pindah ka anak. Ti anak pindah ka incu. Kitu jeung kitu wae tuk dugi ka kiwari. Tah eta leres. Sakapeung ieu dongeng bisa manjangan. Bisa. Sakapeung bisa mondokan. Disusurup sangkan payus. Dipapai sangkan beres. Direumbeuy ku basa heureuy. Diselapan ku siloka paselang jadi carita. Cina Ibu Haji Su thank you.
kasihan jalan cu. Sadayana atuh kula luput nyuhunkeun di maklum lepat nyuhunkeun di hampura. Karek calek nyelemekan kedal ucapnya nyarita lalambe ki juru pantun. Margi ai pantun maku ratu moal ka timur. Kupandita mual kabuka, kurasi mual kapang. Iwa katimuku juru pantun, nanging pantun kantun. Saur kecap ayat tiba heula pantun mah daya coretanan. Nungancik nabi wirin lawi urang kampung bau lisung. Terolong bijil ti kolong imahna batu satangtung di hadepan kuhan deuleum di tihangan kuhan juang betahna di lebak caweni naon cenah pingaranana nyaeta putri gelis gagaweran capetang tara nyarita amis budi tara seri samping batik tetungtungan diketek teu dipihanik mun diseuseuh tara base. Dipoe teu kalangkangan. Naon cenah pingaranana. Paralun narutus gunung palias narajang alas. Inggis nembrak pasir lungkawing jawadah tutung biritna manusia milari kipayah sacarana hampura kasadayana kasindir kudu wayah wayah malah mandar ia pantun ayah pulunganenana bikin budak ngora ayin anu hampir pohok karena seni tradisina. Nah itu. Kacapi kayu dawolong. Inang diangkan badan. Kawat diabrat. Jari jin wahijikan. Curug pamener saur indung lengan ngalayutkan. Sri hurit tunggal jasmani tunggal ngalayutkan suara. Maka namu ga warek pabentur jeng saur. Warek pabelit jeng biwi. Lalu cire jalan ke
nagri ngemat jalan ka humana molongpong jalan ka gedong. Sumangga aturang genur papayungkeun silok ka hudang wayangkeun nagri kariwungu ku gunung nagara kasimpai ku lemah lemah na dengdek ngelir ngayang pak alun-alun na gedong segrong pak jarong-jarong pak seman mati yang punya anak bilik na menang nyiksi amikul menang mingul diseret ku gelas hejo di lemeng ku kaca ungu kenteng dicampurkan canak mas. Suhunan pepentol inten tatapakan emas golondongan hampir 85 kg sumanga urang nyarioskeun di hiji kerajaan imannya tatatar galu anu nyangking nyakrawati ngapahu dan tataya sanes nyata eyang Prabu Dewa Niskala adi eyang Prabu Dewa Niskala teh raja anu adil wijaksana nyahan dedeuhan ulasan karahayatna boga sifatna leuleus jejer lihat tali langdung kandungan lahir Aisyah be dituna asak hampuraan rahayatna subur makmur gemah lipah. Lakon tengker banyerang ngejejer ngan penguk anu tadi pelak teh dawuh nu mere bini aya di bentar sama dipahaju yen nagara kacida subur makmur gemah ripa jeung paribasana ieu ingon-ingon kaya ning munding kambing sapi jeung domba geus teu aneh dikukut ku para patani da eta we tong boroning satu gede satu letih siram rengit jeung rametuk dikukut nepikeun ka sagede-gede dawegan lamun sasalik sikan nini-nini baheula jeung parawan baheula meunang kutu dina hulu sagede jambu batu kitu ku subur-suburna ieu baheula tatanena nganggo adab-adaban Sri Pohaci arek dipanen teh nyaeta sok diayakeun mitembean biasana ye nyengkingna sok diayakeun nyaeta saung sanggar supaya amit sun kitu dina larasana anak cumbelok tika jauhan gantawang tika angganan kasep menang anak ing anak
nama. Coba kan dia menak hidup anu bakal ngegentos engke amat di mana amat ilar rupak caringin di buruan. Nya hidup anu bakal jadi raja. Nu mau ini dia orang Qatar heula. Oke wayahna anjeun kudu ngulik di pangarti nyara pangabisa maluruh ilmu. Sabab ari hayang jadi raja mah baheula teh wahiji. Kudu pinuh ku ilmu jemar ku pangabisa sugih ku pangarti. Anu kadua nyaeta kudu boga sifat leuleus jejer liat tali landung kandungan lair aisan teh dituna asak hampuraan kakarek bisa disebut raja. Anu katiluna nyata kudu ranggaek memeh tandukan. Naon ranggaek? Hayu ranggaek memeh tandukan teh beunghar sateu acan ngejabat jadi geus loba naon-naon. Kitu menak anaking anak aman. Mangga cenah mah di estok kana pisan. Nanging kedah kumaha? Ieu kasep. Hidep wayahna kudu tapak berata ngalalana. Aduh, lilana 3 taun satengah. Aduh. Kudu turun gunung unggah gunung wayahna lamun mangih dahareun itu ngebuka. Lamun teu mangih dahareun itu ngepuasa. Di leuweung di rema kadaharan ukur bong borosan hangga sabuah loa buah malaka jeung harendong. Tak itu kasep. Nanging hidup kada di sarangan nyata kuki paman patiki Purwagali. Paman patiki Purwagali jikan lengser kadieu kitu calukan paman patiki Purwagali. Ieu paman pati nyarukan rengeser lengser ngagegag lempar. Lengser ka dieu heula cenah ieu sakedap disaur ku Kang Jeng Dalem. Mangga cenah bade aya pikir sanaon paman pati. Atuh ieu mamang lengser ngagegag lempang. Ari lempang rada singkang berat ku kagungan anak kagungan benang diukur sagede indung ngetong-ngetolak. Ia memang lengser dugin ke bucit truk bembleng beteng kulit beteng lilipitan paranti tumila moya. Lu halis cawik-wik parat nepikan karena bulu kumis. Ina kumis parat nepikan karena bulu janggut. Ina janggut parat. Cawik-wik nepikin kena bulu dada. Bulu dada. Bulu dada cawik-wik parat nepikin kena bulu pujal. Dina pujal parat cawik-wik kanap nepikin kena bulu tuur. Ayo kali wadah. Good bye ke resepsi kaya ya teman. Bulu pujal dipake nyayang akadal liat irung moncogong mantak moncor lanak dua seglamun bersin ieu mamang lengser dina irung liat irung ngepijil bangkung 40 siki. Mangga cenah bade aya pikir saeuleuh naon cenah dalem. Haturan Kang Jeng Dalem. Kadieu mamang sakedap. Kula aya pada mikeuneun. Sakalian rek priyogi ka paman lengser. Ngeunaan naon cenah menak gunungan kula. Thank you.
cina lengser. Panekula tegas cuat keharap. Bakal rumpak seringin di buruan maut pingaranan anak.